여러분, 반둥 고라니라 고라누카 콘차라쿠 크레아티프나 코모디나 패션진 콜리나 모장 팬동카 콘차라 카마나마나 쿠클리스루파나 은하흔 하와 우다라나 정투왕은하 아유나테 카라사 팬둥 고라도스 닌차 카나 우무르두와라도스 투어플라스톤 이에 우차판티와르가 사다야나 칸게반둥 고라 이에 라포라나 Wilujeng tepang tahun, kangge Bandung kota. Mugia jaya selawasna. Mugia aman kota na, bager wargana. Singe cungga kangge Bandung kota. Mugia jaya selawasna, satungtung benta. Bandung kora rujian kugusti pasnuju serimida. Tapi ayah cariosan, Bandung de kota na popotongan. Iu kota seur caritana. Urang ado a Mugia Bandung jandan kota nu lewi kakon cara lewi tina sagala-gala. Yen eta kulinerna saeda. Wisatana saeda, wargana saeda. Sakitu nutiasa dikapihidangkeunin, Kang Deon, KBBS News.